Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa sahabati wa tabi'ina sholihin wal ulama'i wal waliyallahu Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila ruhi almarhum Baqi Haji Kandung dan Rasulullah bin Sastra wa ila ruhi almarhum Bapak Ustadz Iwan Hadi Sudarmo Pintar Makaya wa ila arwahi jami ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan fi Korea dusun Simbar Desa Bener. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi 'ala nikmatil iman. Alhamdulillahi 'ala nikmatil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dimuliakan Allah, ibu-ibu jamaah pengajian dinten Selasa sore. Alhamdulillah sore ieu urang sadayana masih diberi nikmat iman, nikmat sehat, nikmat hirup, yang mana Allah nyatanya masih mendudukkan kita pada kesempatan majelis yang mulia ini. Alhamdulillah kita diberikan istiqomah. Semoga semakin ke depan kita semakin diberikan kemudahan oleh Allah dalam mendekatkan diri kepadanya, dan juga semakin diberikan cahaya-cahaya yang dengan cahaya itu hidup kita semakin caang, semakin terang benderang, semakin jauh dari kegelapan yang menyelimuti hati kita. Sholawat serta salam semoga tercurahkan ke junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in sholihin, lumabarna ke orang sadayana. Semoga orang sadayana menang syafaat fi dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bapak, ibu-ibu semuanya yang hadir pada kesempatan sore ini, tema pada sore ini adalah kekuatan semangat tidak bisa menerobos takdir. Kekuatan semangat kita untuk bisa nerobos takdirna Allah. Sawabikul himami, kekuatan semangat kita la takhriq untuk bisa nerobos aswarul akbar, tirai takdir atau kepastian yang telah ditakdirkan Allah. Sawabikul himami la takhriqul aswar al-aqdar, semangat, kekuatan semangat atau himam itu tidak bisa menerobos tirai kepastian yang telah ditetapkan takdirnya Allah. Maka arif nafsaka,
tenangkanlah jiwamu. Tenangkan jiwamu itu sebenarnya naon, Bu? Tenangkan jiwamu. Saudara naon? Hah? Hah? Saudara naon? Tenangkan jiwamu. Cicingkeun hatena. Damaikan jiwana, arif nafsaka minat tadbir, dari urusan mengatur kebutuhan duniawi. Fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsik, sebab apa yang telah disanggupkan oleh selain kamu yaitu Allah, maka janganlah kamu ikut memikirkannya. Sebab naon geus disanggupkeun ku Allah. Naon Allah sanggupkeun? Naon wae Allah sanggup ngerumat urang sadayana, sehat, rezeki, jodoh, iraha, ninggalna, eta geus disanggupan ku Allah. Maka naon wae nu geus disanggupan ku Allah, maka ulah milu-milu mikirkeun. Bareto teh geus pernah tak singgung, urang sadayana teh tamu. Ingat, Bu? Urang sadayana tamu. Tamu dina bumina Allah. Lamun arane tamu itu ulah mikirkeun ieu teh engke erek nyieun ci kopi apa nyieun teh. Maksudna di dieu teh lamun secara syariat bukan berarti ulah urang teh henteu gawe, henteu mikirkeun pangabutuh, henteu mikirkeun penghasilan. Tetapi di dieu teh hati ulah sampai merisaukan. Lamun gawe wae, lamun usaha wae. Hati ulah sampai sibuk ngatur-ngatur urusan naon wae nu geus disanggupan ku Allah. Sebab naon masalah rezeki eta geus ditetapkeun ku Allah. Geus ditetapkeun, geus diukur, geus disiapkeun ku Allah, maka urang teh cek Sundana teh di tukang ge geus disiapkan itu ci kopina ku ibuna, urang sebagai tamu ulah minta, ulah mikirkeun. Ia bertentangan lamun anjeunna menangkapna dengan ilmu syariat. Karena ini ilmu hakikat, tolong dicerna dengan iman, dengan hati, ulah dengan otak. Karena kalau ini dicerna dengan otak, engke bisa salah tangkap. Berarti arif nafsaka minat tadbir, ulah merisaukan dengan takdirnya Allah, berarti ulah gawe deui, ulah kerja deui, lain gitu ieu. Nah, ge diterangkeun. Naon maksudna arif nafsaka minat tadbir? Tenangkanlah jiwamu dari urusan naon nu geus diatur ku Allah. Kalau orang lain ahli syariat mengatakan usahalah, masalah hasil serahkan ku Allah. Nah gitu nggih. Cek orang hakikat ma'rifat, usaha ge geus diserahkeun ku Allah. Komo hasilna urang boga niat usaha, termasuk dijalankan usaha ge geus henteu ngerasa deui eta usaha urang. Nah, komo hasilna geus henteu mikir-mikirkeun deui, erek dibere ku Allah, jenuk maupun henteu,
itu semua hatinya terus sibuk ngadele Allah. Nah, kalau pandangan syariat, usahalah yang mempeng, seolah-olah hasil itu engkau yang mengaturnya. Maka luruskan iman kita. Arikh nafsaka minat tadbir di sini mulai dari niat usaha, eker usaha, jeung hasil usaha eta geus dipasrahkeun ku Allah ti awal. Lain masrahkeun Allah hasilna unggul, engke masalah hasil urusan Allah. Berarti urusan usaha urusan maneh. Berarti Allah kuasana cuman pada saat hasil. Seolah-olah Allah teu kuasa nggerakkeun anjeunna. Maka bagi orang ahli ma'rifat nu geus kenal Allahna, menyertakan Allah dalam awal, di tengah-tengah jeung di akhirna. Ya. Urang erek merantau ke Aceh. Urang hayang merubah takdir, ngerubah nasib. Ya. Orang hayang merantau ke Aceh, hayang merubah takdir, hayang merubah nasib. Ya. Bagi orang syariat seolah-olah hayangna ieu teh sukan bisa ngerubah takdirna Allah. Padahal ente dewekna dibere niat pergi ke Aceh eta geus bagian dari takdir eta. Paham ya, Bu? Semisal ayeuna kondisina keur repot, rezeki keur henteu alus. Hayang muncul dina hate kahayang ngerubah nasib. Dengan kerubah nasib eta hayang merantau ke Aceh. Nah, karena dewekna ngerasa punya kemampuan sehingga pas di Aceh di ditu menang hasil jenuk, ngerasa eta hasilna dina tenagana sorangan. Bagi orang ahli ma'rifat, niat nu muncul hayang pergi ke Aceh kudu disadari eta munculna dari sifat irodahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti nu ngahayangkeun eta Gusti Allah. Sering jalma teh mau pohokeun di dieu. Ya, seolah-olah dewekna hayang usaha bisa ngerubah takdir, lamun bisa ngerubah takdir berarti Allah teh bisa diatur. Lain gitu ieu. Secara hakikatna anjeunna boga kahayang ke Aceh, terus gawe di Aceh, eta lain merubah takdir, tetapi geus takdirna kitu. Paham nggih? Jadi anjeunna sukses mual sombong, untuk hasil mual stres. Karena geus sadar eta teh bagian dari urang ngejalankeun takdir Allah. Seringna Allah dipohokeun di awal, ingetna di akhir. Ya. Nah gitu nggih, Bu. Jadi orang teh dalam rangka pergi ke Aceh eta geus kudu disadari eta teh kahayang eta munculna lain dina nafsu tetapi dari irodahnya Allah. Kenapa Allah berirodah, bersifat kehendak? Karena geus ditulis dina Lauhil Mahfuz, geus ditetapkeun heula rezekina erek sakieu. Nu takdina henteu boga nanaon, karena takdirna memang jadi jalma beunghar, akhirna ditanamkeun niat hayang pergi ke Aceh. Lamun teu sadar ti awal siga kieu engke jadi beungharna di ditu, jadi jalma nu sombong, jadi jalma nu angkuh, anjok ka dieu beuki poho ke sedulurna, ke sadayana. Beda kunaon? Ngerasa dewekna bisa ngerubah nasib, bisa ngerubah takdir, ngerasa beungharna eta pedah kehebatan, kemampuanna. Ya.
lupa bahwa eta teh sebenarnya sudah bagian dari takdir. Jadi anjeunna dilempangkeun ka ditu eta gambaran di Allah, lamun anjeunna bisa jadi ditakdirkan ku Allah naik hartana. Tapi ulah jadi sombong. Ya. Karena apa? Allah itu tidak hanya menguasai hasil, tetapi dari niat, dari usaha sampai hasil eta kabeh Gusti Allah. Jalma nu hatena masih poe mongkleng. Dina niat aing Allah na dibohokeun. Dina usaha aing nu bisa usaha, nu bisa gawe, berangkat pagi pulang petang, usaha keringet dilakonan sampai hasilna jenuk komo luweh-luweh poho mau pohokeun Gusti Allah. Pedah naon ngerasa dewekna nu bisa mendatangkan rezeki poho lamun kabeh teh sejatina nu merankeun Gusti Allah. Nah gitu. Maka disinilah perlu bagi setiap orang untuk menenangkan jiwanya dari berangan-angan dalam masalah-masalah yang belum terjadi. Misalnya berangan-angan mengenai kebutuhan makan besok, bulan mendatang. Sebenarnya hal itu sudah ditetapkan Allah. Kayak gitu nih, sudah ditetapkan. Sebelum manusia etak lahir, iraha netapkeun ketika di alam azali, yaitu alam ketika ruh manusia encan ditiupkeun dina jabang bayi umur 40 poe kali 3 berarti 120 poe kakara ditiupkeun. Sebelum ditiupkeun geus dijanji heula, alastu birabbikum, apakah engkau akan menuhankan aku Allah? Cek gampang teh engke lamun geus tak lahirkeun di dunia anjeunna erek poho ku aing teu cek Allah teh. Ya. Maka di ditu urang sadayana geus ngejawab qalu bala sahidna enggeus siap ya Allah Tuhan urang hanya anjeunna. Faktana naon? Ketika geus akil balik, geus dibere syahwatud dunya, godaan berupa buah goldi, geus dilarang ngedeketan malah geus dilarang nyatu malah ngedeketan. Akhirna hayang malah jatuh. Itulah hakikat Nabi Adam. Maka Allah geus netapkeun 4 hal ieu kudu diangen-angen ku urang teh, karena 4 inilah yang menjadikan orang selalu sadar. Hiji, Allah geus netapkeun iraha erek mautna. Carana kumaha iraha dimeni geus aya nu nyaho? Geus erek nu nyaho, geus aya nu nyaho? Ulah percaya ku jalma-jalma nu nentukeun iraha paehna jalma. Karena eta nyaho nyahoan. Serahkeun kabeh ku Allah. Makanya ulah sampai orang keucap era eta sekedeung deui ulah. Bisa jadi nu ngomong gitu malah mati heula, bisa jadi. Da Allah teh Maha Kuasa. Makanya ulah sampai lamun nilikan jalma balik ke imah ngomong ke saudarana mengereng sekedeng deui ulah sampai keucap bagi orang ahli marifat lebih baik cicing doakeun nu terbaik. Karena apa lamun eta kadenge ku saudarana sedulurna nu geuring apa perasaanna sedih. Lamun anjeunna digambarkeun siga kitu ulah diucapkeun tapi di batin wae. Karena bisa jadi anjeunna dibukakeun muka safahnya
dibukakan alam gaibnya, diberek bocoran ku Allah iraha erek meninggalna, lamun anjeunna diberek sir rahasia siga kitu ulah diucapkeun, cukup dina hate. Karena apa? Itu bisa menjadi fitnah. Jadi ulah sampai memvonis heula ngeduluan Allah cek sunana teh. Ya kudu diluruskeun ya, Bu. Ya. Emang bisa jamin nu ngomong eta bakal mati terakhiran? Oh, nu jamin lin? Karena itu bagian dari suudzonna kita. Nauzubillah min dari. Ulah sampai boga saudara, sedulur, anak sampai ngadenge dina tilinga urang geus ditungguan disediasinkeun geuning henteu. Nauzubillah min eta kumaha imanna? Emang Yasin bisa untuk nodong Allah ameh maehkeun jalma? Iya kudu diluruskeun. Yasin eta lain siga kitu, tetapi untuk menghadiahkan pahala-pahala agar membuka ridhonya Allah. Ulah dijadikan alat geus diyasinkeun tas eta langsung top chair. Nauzubillah min dzalik. Erek diyasinkeun erek ente lamun sedetik waktuna meninggal pasti meninggal. Lamun encan wayahna lalambo erek dicokotan susukna, dicokotan naona, lamun can wayahna kumaha. Ya. Jadi enggak usah sibuk-sibuk menjadikan Allah menuruti hawa nafsu anjeunna. Daripada gitu dibimbing tobat, geus ulah repot-repot. Dibimbing tobat, dung, pung, bisi masih aya pertolongan selain Allah, nu wujudna benda-benda, nu wujudna naon wae diikhlaskeun, ditobatkeun. Benda nama teu kudu dipicen da eta arane cuman benda. Musyrik eta dina hate. Lawang lamun erek gergering geus mendekati sakatul maut masih nginget-nginget sawah nage eta termasuk naon dana hate nak masih aya kesirik kemusyrikan. Jadi sibukkan kita untuk menuntun mungkin orang tua atau siapapun dari keluarga kita agar bertobat, agar hanya bertuhan Allah Subhanahu wa taala. Geus teu usah bingung-bingung, repot-repot. Ya. Da eta teh benda musyrikna teh dina hate. Dituntun untuk bertobat, ngikhlaskeun kabeh. Insyaallah lamun geus diakuan pasrah ku Allah, insyaallah Allah mengampuni dan Allah memberikan hidupnya yang lebih baik. Nah, di situ Bu. Meskipun selama hidupnya berbuat musyrik, menyekutukan Allah, tetapi dina detik-detik meninggalna dewekna geus sadar ku Allah, geus ngelepas kabehna, wallahi meninggalnya meninggal yang husnul khotimah karena geus katimu siapa Tuhanna. Geus katimu saha pangeranna. Geus henteu nuhankeun deui, nuhankeun anak, nuhankeun pamajikan, nuhankeun benda-benda naon wae. Karena apa? Geus dikembalikan ku Allah Subhanahu wa taala. Maka urang sadayana enggak usah nunggu engke. Geus ti ayeuna geus kudu siap, wujudna siap naon? Geus dipicenan dina hate teh gambar-gambar selain Allah. Karena urang teu nyaho erek ninggalna iraha. Entah kudu gering, entah kudu sakit, entah kudu kecelakaan, entah kudu ngora, entah kudu kolot, urang kudu siap. Ya. Bebaturan urang nyerita
kakarawe silaturahmi ke imah gini Pak Lina anjok imah langsung meninggal. Subhanallah. Maka rahasia agar kita husnul khotimah anjeunna kudu Gusti ayeuna selalu katimu Allah. Katimu eta lain siga katimuna urang jeung makhluk lain. Maksud katimu eta sadar hadina hate kabeh-kabeh naon harta tahta wanita jabatan pangkat ilmu derajat ruh anjeunna tubuh anjeunna kekuatan anjeunna eta mutlak milikna Gusti Allah. Lamun jalma geus boga kesadaran siga kieu maka eta nu geus dimaksud mengenal Allah Subhanahu wa taala. Cuman pertanyaanna kumaha Mas carana? Carana cuman hiji, teruslah fastaqomu tancapkan az-zikru bisiril asrar. Zikir yang selalu nyawang, zikir yang selalu sadar, zikir yang selalu merasakan hidupnya Allah. Apapun yang kita lihat, kita dengar, kita rasakan, kita alami, terus ingat itu sadar. Itulah hakikat zikir, itulah menyadari Allah Subhanahu wa taala. Praktekna kumaha lamun keur dibere taat eta teh Gusti Allah. Dibere maksiat ya eta teh ya Allah. Dibere nikmat eta teh ya Allah. Dibere musibah eta teh ya Gusti Allah. Semua ini rahmat. Anjeunna dibere taat ya rahmat, dibere maksiat ya rahmat. Kunaon rahmat? Lamun anjeunna dibere maksiat, anjeunna akan merasakan nikmatnya taubat. Merasakan nikmatnya taat. Taat tidak akan ada kalau tidak ada maksiat. Jadi semuanya itu rahmat agar anjeunna selalu nemui Allah dina taat dina keadaan apapun. Termasuk nikmat maupun bala, enak tidak enak, eta semua pun juga rahmat Allah. Ulah disibukkan hati ngelihat enak dan tidak enakna. Ulah disibukkan hati ngelihat omongan suami yang enak tidak enak, rezeki yang enak tidak enak, sibukkanlah menyawang Allah. Getarkan hatimu. Itulah yang dinamakan arikh nafsaka minat tadbir. Tenangkanlah jiwamu dengan pengaturan-pengaturan yang sudah disanggupi Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala urusan manusia yang telah disanggupi oleh Allah, janganlah mereka ikut memikirkannya baik dalam urusan rezeki atau lainnya. Lamun anjeunna muncul mikir masalah usaha, maksudna teh nu mikir ulah diakui anjeunna, tetapi eta datang nanti Gusti. Sing dimaksud jangan memikirkan tuh bukan berarti babar blas enggak mikirkan kumaha cara gawe cara yang rezi lain. Lamun anjeunna keur mikir masalah siga kitu, nyatakeun eta datang nanti Gusti Allah. Paham nggih Bu? Ya. Berarti bukan jangan salah paham. Cek Mas Fikih arikh nafsaka minat tadbir, tenangkan jiwamu dari mengatur urusan Allah. Berarti geus ulah mikirkeun deui lain gitu. Maksudna lamun anjeunna keur muncul pikiran, nyatakan eta nu mikirkeun nu mere ide eta datang nanti Gusti. Pak, gini orang boga ide dia kumaha lamun di tukangan mah teh dipelakan awi terus balongna diisi lauk. Nah, iya ide ieu lamun anjeunna sadari eta datang nanti Allah, engke lamun usahana sukses pasti mengakui eta hasil usaha anjeun. Nah, karena apa? Di awal geus lain bismillah deui tapi bismi aing. Nauzubillah ini. Itulah hakikat bismillah. Hakikat bismillah itu menyertakan Allah di awal.
Hakikat bismillah itu menyadari Allah ayat dina akhir. Hakikat alhamdulillah menyadari Allah itu yang melakukan, yang melaksanakan, yang berhak dipuji. Maka jalma teh pegangan opat hal. Diinget-inget. Iya lamun anjeunna geus mempraktekkeun opat hal ieu, insyaallah hirup anjeunna dalam keadaan selamat fid dunya wal akhirah. Naon opat ieu? Nu kahiji bismillah. Dengan menyebut nama Allah. Artinya apa naon? Sadar di awal eta datangna ti Gusti erek makan ieu Allah. Ya. Erek gawe eta ti Allah. Erek ngibadah eta ti Allah. Nu kadua lillah. Billah dulu. Billah artinya kita selalu sadar kita bisa usaha, bisa ngibadah eta karena itu karena digerakkan Allah. Karena ditakdirkan Gusti Allah. Nu katilu lillah. Lillah naon? Hanya untuk Gusti ya maculnya, ya gegerohnya. Ya. Ulah karena diingin hayang dipuji Pak salaki. Ya. Lamun gegeroh masih hayang dipuji salaki, lamun salaki henteu muji pasti sakit. Bener enggak? Jadi ulah karena hayang dianggap salaki solehah, tetapi lakukan karena Allah Subhanahu wa taala. Ulah sampai masa anjeuna karena hayang naon dipuja-puji oleh suaminya. Ulah, tetapi lihatlah Allahnya. Engkau melaksanakan itu hanya untuk Allah Subhanahu. Berarti lamun masakana enak dipuji yo tidak akan naon? Naon? Dipuji kajen teu dipuji moal nyerek ate da eta teh jeung Gusti Allah. Cek bahasa syariatna kewajiban. Ingat Allahnya. Nah, lamun jalma syariat itu pekerjaan sehari-hari, lamun ditambahi ameh hakikat makrifat eta teh untuk karena Allah dan untuk Gusti Allah. Kalau cuma berhenti pekerjaan sehari-hari, nanti nilainya belum tentu menjadi ibadah. Karena apa? Karena tidak untuk Gusti Allah. Paham ya Bu? Lamun geus dikitu nyapuna jadi ngibadah, kegerohna jadi ngibadah, komo salatna, puasana, naik hajina. Nu katilu, nu kaopat. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Gusti Allah. Mas naon? Kunaon kok segala puji bagi Allah? Lah tadi di awal Allah, di tengah-tengah Allah, untuk Allah berarti segala puji bagi Gusti. Karena apa? Lain urang nu nglaksanakeun. Da urang teh hakikatna eueuh, hakikatna fana. Urang teh hanya percikan-percikan cahayana Allah. Paham ya Bu nggih? Sadar di dia. Iya kudu dipraktekkan seetik-etik insyaallah. Aya progres, aya peningkatan. Proses. Jangankan orang, para nabi ke berproses Bu. Ya. Rasulullah 25 tahun itu nikah dengan Siti Khadijah. Beliau mendapatkan wahyu pertama kali umur 40. Berarti kematangan rohaniyah Rasulullah itu umur 40. Dari 25 sampai 40 berproses. Umur 50 8 tahun Isra Mi'raj. Katimu Allah Isra Mi'raj. Artinya naon? Nabi pun juga ente ujuk-ujuk. Komo Rasulullah menyatakan kul innama anna basarum mislukum.
katakanlah wahai Muhammad, aku itu sama dengan engkau. Muhammad tuh kudu ngomong aku sama dengan anjeunna, eueuh bedana harua bae makhluk. Berarti orang jeung Nabi Muhammad boga kesempatan nu harua untuk mendekatkan diri jeung makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lamun nyaho ilmuna kumaha erek anjok lamun ilmuna we teu ngadenge teu daek nampa teu daek belajar da kabeh-kabeh teh aya ilmuna. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Dan tidak ada suatu binatang melata pun di bumi ieu melainkan Allah nu merek rezekina. Berarti semua makhluk Allah teh geus dijamin rezekina. Ya, bisa jadi orang teh hampura masih kalah jeung kucing. Kucing itu tidak pernah risau. Ya. Bisa jadi orang masih kalah jeung cicak. Cicak itu tidak pernah risau dengan rezeki. Jung diangan-angan cicak teh cicing wae gitunya. Tiba-tiba nu ngadeket sahana nyamukna. Eta nu gerakkeun nyamuk saha? Da cicak teh ngesadar ka ditu. Ngesadar lamun rezekina geus dijamin Allah Subhanahu wa taala. Ya. Berarti ulah sampai orang kalah jeung cicak. Masalah merisaukan masalah rezeki. Da cicak ge tetep dijamin Allah. Penting eta erek menang seberapa nyamuk, erek menang seberapa semutnya non wae dimakan oleh cicak. Jadi itulah hati yang tatmainul qulub, hati yang terus merasakan indahnya perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Apakah janji Allah nu geus tersirat dina Al-Qur'an manusia tetap encan percaya? Padahal Allah teh geus janji di Al-Qur'an teh. Tapi seringna orang nu encan percaya ku Allah Subhanahu wa taala. Coba bandingkan dengan janji-janji yang diberikan oleh seorang raja atau penguasa. Hanya dengan tanda tangannya yang dibubuhkan di atas sebuah kertas, manusia penuh mempercayainya. Tetapi kalau janji itu datang dari Allah yang telah tertuang di ayat-ayat Al-Quran, orang tidak begitu percaya. Maka sungguh jelek orang demikian karena telah meletakkan imannya dalam keadaan yang begitu lemah. Ketahuilah saudaraku bahwa angen-angen eta sejatina hawa nafsu. Jadi orang teh berangan-angan itu sejatina hawa nafsu. Maka orang teh kudu inget dalam 10 perkara nu hiji harus dimengerti bahwa manusia lahir segalanya geus ditetapkan ku Allah. Berarti geus yakin hiji lamun kabeh wae geus ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Urang ngomong kieu teh geus digariskeun ku Allah. Anjeunna ngomong kitu ke juga geus digariskeun Gusti Allah. Suami merengut teh geus digariskeun ku Allah. Suami rezekina jenuk geus digariskeun ku Allah. Rezekina encan jenuk ge juga geus digariskeun ku Allah. Berarti tidak boleh dina hati aya ngeluh, nu aya sabar ikhlas. Nah di ditu ulah sampai orang teh cuma ngomong sabar ikhlas tetapi teu nuduhkeun kumaha carana sabar jeung ikhlas. Ternyata caranya sabar jeung ikhlas nyaeta hati kudu zikir sadar, zikir sirul asror.
Lamun gitu mual nyaho kumaha carana sabar, mual nyaho kumaha carana ikhlas. Dak kabeh masih diliputi oleh hawa nafsu. Lamun geus selalu anjeunna menerapkan zikir sirul asrar, insyaallah sabar dan ikhlas menjadi makanan sehari-hari. Duit cenduk yo sabar yo ikhlas. Karena apa? Itu semua duit Gusti Allah. Duit saeutik yo sabar yo ikhlas. Wong itu semua duit Gusti Allah. Dan duit itu adalah kertas, adalah logam. Yang menjadikan uang itu engkau tuhankan karena dina hati orang merasa ngabogaan. Lamun dina otak wajib eta duit urang, eta duit urang, eta mobil urang, eta sawah urang kudu dijaga, kudu dirumat. Tetapi dina hati diimbangi jeung ngomong eta sejatina lo ya bogana Gusti Allah. Ulah diambil hiji unggul, diambil salah siji unggul eta salah. Contoh lamun diambil eta bogana urang eta jelas salah. Diambil eta bogana Allah unggul eta juga jung dicokot da eta teh mobilna Allah. Aya nu da gitu. Ayo, eta berarti kudu diimbangan. Otak mengatakan itu mobil kita, titipan Allah. Hati diimbangi, eta disadari sejatina mobilna Gusti Allah. Paham ya Bu? Lamun geus di ditu seimbang. Nu kadua, supaya dimengerti bahwa angan-angan sesuatu yang encan terjadi itu merupakan suatu kebodohan iman. Geus nyaho ditetapkeun kunaon dirisaukeun. Ya, geus nyaho anjeunna tamu kunaon kudu mikirkeun cikopina. Citehna da eta teh geus disiapkeun kudu boga imah. Nu katilu, supaya dimengerti bahwa takdir Allah tidak akan terpengaruh oleh usaha manusia. Maksudnya kieu Bu, ulah sampai dina hate ngerasa anjeunna usaha ieu ameh bisa rezekina jenuh, ameh bisa ngerubah takdir lain gitu. Iya, anjeunna digiring oleh Allah usaha eta dalam rangka menuju takdir duit beda enggak? Beda enggak maksud saya? Kieu. Anjeunna ditakdirkeun ku Allah boga mobil. Geus ditulis ku Allah lin. Geus ditetapkeun ku Allah lin, cuman urang can dibere nyaho. Gitu lin. Anjeunna di dieu bagi orang syariat dewekna hayang boga mobil karena nafsu. Geus pokona urang hayang boga mobil. Henteu sadar lamun hayang eta munculna karena geus ditakdirkeun Allah. Nu jalma geus makrifat munculna hayang dina hate eta sadar berarti eta munculna ti sifat iradahnya Gusti Allah. Nu jalma nu can makrifat nu masih gelap gulita hayangna boga mobil pedah, baturna boga mobil karena tetangganya boga mobil, pating jejer urang encan, akhirna ke bawah nafsu hayang boga itu tandana hatina dalam keadaan gelap gulita. Lamun geus kitu dewekna akhirna hayang usaha lah gitu lin. Mumpung nu tadina kerjana dari jam pagi sampai siang, akhirnya ditambah jualanna dari siang sampai subuh deui. Nah, ameh naon? Seolah-olah usahana bisa ngerubah boga mobil. Padahal mobil teh geus ditetapkeun ku Gusti Allah. Dewekna akhirnya usaha geus anjok dieu. Nu jalma geus makrifat ku Allah, dewekna usaha
tetapi dibarengi kesadaran usahana eta pedah digerakkeun Gusti Allah. Lamun dibere kepintaran pedah dipinterkeun Gusti Allah. Beda apa beda? Beda enggak? Beda. Da ieu teh dina kenafsuan, nu kadua dina kecahayaan ketimu Allah. Terus dewekna berdoa, ya Allah, berilah hamba rezeki yang banyak. Nu berdoa itu nodong Gusti Allah. Akhirnya dewekna menggunakan segala cara, bisa ke kiai, bisa ke jalur kiri ameh seolah-olah rezekina lancar, laris, barokah, selamat. Karena dia pengen banget merubah takdir, punya mobil. Nah, akhirnya menempuh jalan pintas. Karena apa? Awalnya berangkat dari kenafsu. No jalma geus cahaya marifat, dewekna berjalan dengan seiramanya takdir, selalu menyertakan Allah di dalam usahanya, sehingga dewekna menyadari cuman diwayankeun Gusti Allah. Sama-sama boga mobil, ieu kelakon boga mobil, ieu kelakon boga mobil, nu sahiji nyadari lamun eta hasil usahana, hasil kerja kerasna, da lamun aing teu gawe moal boga mobil, teu sadar mobil eta sejatina geus ditakdirkeun Gusti Allah. Jalma geus marifat bogal ieu sadar, oh berarti geus ditakdirkeun Allah. Terus hakikatna mobil ieu lain mobil urang, tetapi mobilna Allah Subhanahu wa taala. Nu ieu ngakuan da eta mobil aing, lamun lecet saeutik dicerekan anakna. Nah gitu ge. Lamun arek nu minjem moal dibere da eman keserempet. Sehingga nu ieu mengendarai mobilnya dengan sombong, dengan angkuh, dengan takabur. Komo sampai ngagogoreng batur. Karena berangkatna geus salah dari nafsu, nu ieu lamun geus marifat sadar eta teh keur mengendarai henteu sibuk melihat mobilnya, tetapi hatinya Allahu Akbar, Allah Maha Besar yang telah menumpahkanku di atas mobilnya. Beda enggak? Beda enggak? Ayo. Jenukna jalma dini di iya apa di iya? Di iya. Iya mana? Iya. Hatina sorangan sorangan. Berarti geus ayeuna geus mulai ditatanya Bu, saatik-atik teh. Lain Allah nyaram anjeunna beunghar sugih, lain maksudna anjeunna kudu diimbangin jeung kesadaran, eta maksudna Allah teh. Aya nu sampai nyampe ke telinga urang Bu, dina sadahayu teh. Ilmu nu diajarkeun ku Mas Fikih teh eta khusus bagi jalma kolot. Kunaon? Kana jalma kolot geus teu butuh nanaon. Geus wayahna bae. Tak jawab cek saha. Ilmu ieu jeung saha wae nu daek slamet, nu hayang slamet. Henteu kudu ngora, henteu kudu kolot, da kabeh-kabeh hayang slamet. Karena dia merasa berat kudu meninggalkan dina hati kabeh-kabeh selain Allah, dan ibadahna masih hayang lancar, selamat, laris, barokah. Encan siap. Karena dia merasa takut akan rezeki yang Allah berikan untuk dibere. Ya, sehingga dia berusaha nodong Gusti Allah. Ya, inilah orang-orang yang masih encan siap menerima dinul haq. Maka ilmu ieu lain jeung jalma nu geus teu butuh nanaon cenah. Ilmu nu diajarkeun Mas Fikih dua cek dewek eta. Jeung jalma kolot jeung jalma nu geus teu butuh nanaon cenah. Padahal maksudna urang teh can lain gitu, justru nu hayang beunghar lah. Nu hayang jadi kokolot lah. Sehingga beunghar anjeunna geus teu bahaya,
kokolot anjeunna geus teu bahaya deui. Pangkat anjeunna geus teu bahaya deui. Paham ya Bu nggih? Ibarat anjeunna menyelam lamun can nyaho cara berenang jeung bawa tabung gas, maka anjeunna dipastikan tenggelam. Lamun geus nyaho kieu aman, Bos. Ya. Itu nggih. Sing sugih lanjutkan sugihnya, ulah ragu-ragu, ulah sieun diomong ku batur. Nu masih ditempatkan ku Allah encan sugih, nikmati. Ya, ulah sakit hati diomong batur, henteu boga naon. Pede aja, Bos. Ya. Yang ada adalah senyum. Baturna keur grudug pembagian PKH. Aing leuwih beungharda Allah sing Maha beunghar. Ngeunah henteu hate. Lamun teu diimbangi jeung ieu, tak jamin hatena dina neraka. Gini aing ti bareto ngusung teu diusul-usulkeun ku Pak RT, akhirnya nyerekeun Pak RT. Pak RT diceraikan, akhirnya boga masalah jeung Pak R. Nah gitu nya. Nyerekan tetanggana nu menang, akhirnya pasek jeung petanggana. Lah gitu nya. Nyerakan bukadusna, kunaon urang teh diperjuangkan menuduh lamun bukadus teh bisa memperjuangkan rezeki. Padahal eta teh geus garisna moal menang PKH, yo diterima wae. Berarti anjeunna ku Allah dianggap jalma beunghar imanna, beunghar hatena, beunghar ketentraman hatena, anakna saroleh. Itu luar biasa dibandingkan nampa jenuk PKH tetapi jadi panas. Enak Bu ge? Lamun teh dibere nyaho ilmuna kieu, hese praktekna sing sabarnya, sabar kumaha carana gitu loh. Sing ikhlasna, ikhlas kumaha carana. Kudu dipepatahan ku jalma nu geus anjok, nu geus dibere ku Allah ilmuna. Lamun teu kitu, akhirna dewekna jadi nelangsa. Paham ge konsep rezeki ya? Konsep usaha ya? Berarti aslina usaha orang henteu bisa ngerubah takdir. Da usaha eta geus bagian dari takdir. Geus kecekel? Geus kecekel nggih? Ya. Berarti Bufia ider unggal poe jajanan nongkrong dina depan SD eta teh dalam rangka digerakkeun takdirna Gusti Allah. Lain nongkrongna itu bisa merubah takdir, lain eta geus bagian dari yang ada hati selalu berzikir Allah, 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 Allah lah yang memberiku rezeki, yang menggerakkan aku untuk jualan itu adalah Gusti Allah. Jadi mual era ieu, mual gengsi ieu, mual nyeri hati ieu lamun aya pesaingna nu da. Lamun teu gitu, eta jalma bakul datang-datang malah diborong ku bocah-bocah. Aing jadi henteu laris, aing jadi henteu payu, berarti hatina masih nyawang makhluk. Henteu sadar eta makhluk cuman digerakkeun Gusti Allah. Bu, tak cerita sedikit ya. Ini fakta. Saya itu pernah usaha deket jeung potong rambut, sama-sama potong rambut. Urang teu nyaho tadina lamun potong rambut jeung barbershop itu beda, kiren teh kelasna beda. Ya. Akhirnya orang di itu, orang geus nembung boleh katanya. Geus nembung boleh. Terus kemudian dewekna ngomong, "Heueuh, usaha bareng-bareng, maju bareng-bareng." Faktana henteu. Kirain teh dewekna jalma alim, jalma nu rajin ngibadah. Ternyata apa? Karena hatinya tidak bisa melihat Allahnya, akhirnya apa? Datang ke orang bawa pedang. Ini fakta, Bu. Ya. Karena orang berusaha ngadele Allah nanu datangkan etap samurai, orang pasrahkan ku Allah geus dina harapan orang.
akhirnya apa? Dewekna samurane ditutup deui, akhirnya apa? Ngajak untuk damai. Tetapi karena orang sadar eta teh jeung ilmu orang ngalahan. Geser orang pindah. Ketika pindah kok nggak laku berarti eta encan rezeki orang. Orang hadapi dengan ikhlas. Karena apa sejatina eta kabeh nu merankeun Gusti keur mere ilmu, keur mere praktek. Lamun orang ngomong unggul entah dibere praktek ku Allah, mual sanggup mual wani orang ngomong siga kieu dina harapan umum. Karena apa? Eta sejatina Allah memberikan kesempatan jeung urang praktek. Orang ngambil kesimpulan, oh bener, lamun jelma hatina masih poe mongkling, pasti masih ngadeuleu makhluk. Lamun usahana, bisnisna, kesaingan, pasti yang dituduh makhluk. Gitu nggih kebanyakan ya? Takut rezekina kurang. Ya, padahal lamun hati anjeunna ngadeuleu Allahnya dijamin hatimu tetap bahagia. Yes. Samurai sudah di depan mata, Bu. Allah ini ya. Di depan mata itu berarti diancam dibunuh ya. Ibarat penggal itu saya sudah mati, Bu ya. Tetapi karena saya yakin Allah menggerakkan itu orang dan kita minta pertolongan kepada Allah dan Allah lah yang berkuasa ya sudah. Tidak ada yang bisa mencelakai kecuali Gusti Allah. Enggak perlu saya ajak berantem, enggak perlu. Luluh sendiri, ya. Luluh sendiri, ya. Mau ngancam mau enggak, namanya orang emosi bisa kalut kayak gitu nggih ya? Betul nggih? Oh mesti datang, kalau kalut itu bisa wae terjadi. Tapi kadang geus pasrah ku Allah, lamun hirup teh geus ditetapkan ku Allah, menggerakkan Allah, ternyata apa? Allah yang menyelesaikannya, Bu. Ya. Jadi lamun dilihat Mas Fikri itu hirupna enak, gaji cek sa orang teh juga pernah ngalami yang namanya usaha bangkrut. Tidak hanya ratusan ribu tetapi itu puluhan juta. Ya, duit leungit. Eta teh duitna saha, Bu? Duitna Gusti Allah. Enak oleh. Bar itu mumet, yaitu mumet di otak, tetapi hati jangan sampai mumet. Gitu nggih? Berarti kesimpulannya, oh usaha ieu teh tidak bisa merubah takdir karena usaha ieu geus bagian dari takdir. Itu sebagai apa yang bisa kami sampaikan. Semoga ibu-ibu bisa diberikan hati yang luas oleh Allah Subhanahu wa taala, semakin meningkat derajat imannya dan juga derajat ketakwaannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Semoga malam Jumat orang sadaya bisa rajin deui termasuk urang. Da kabeh teh nu ngrajitkeun dia Allah, nu maleskeun Allah. Kemarin ayat Allah teh ngingetkeun ngomong malam Jumat malam Mas Vicky dihidupkeun deui malam Jumatna. Oh iya Allah keur ngingetkeun. Berarti Allah nakdirkeun deui malam Jumat urang sadayana hayu bareng-bareng deui dihirupkeun. Malam Kemisna jeung malam Sabtuna. Eta urang ngadeuleu Allah ngahirup. Berarti bisa jadi Allah mentakdirkan malam Jumat urang sadayana sareng-sareng ngumpul deui. Ya Bu ya? Hah? Sing teu eureun nu di dieu, nu di imah keur eureun termasuk urang. Maka nu teu eureun selamat, kita ucapkan selamat, jangan berbesar kepala, tetapi tetaplah rendah hati. Ya gitu nggih? Karena taat yo ujian lah gitu nggih. Taat itu ujian loh, Bu. Jangan dikira taat itu enggak ujian. Sing lagi enggak diberi ke masjid ya ujian. Berarti semoga menjadi hidayah, menjadi petunjuk malam Jumat urang hidupkeun sareng-sareng. Gitu. Demikian Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.